Tah jadi angklung cipta gelar mah beda jeung angklung anu aya di kota. Sejarah angklung cipta gelar anu disebutna angklung buhun. Sejarahna angklung cipta gelar anu disebut angklung buhun. Jadi diantara datangna Dewi Sri digelarkeunana di pelakna Dewi Sri ku tina kaayaan kasepian nungguan eta huma. Jadi saking ku kesalna terpaksa meureun ngalaawi laju dicowakan pek ditakol hiji, wah harus ieu mah gitu. Tah nyieun deui coba hiji deui takol, wah harus coba diturunkeun sorakna anu dua teh dua rupa. Wah mun tilu mah rada ngeunaheun. Jadi nyieun tilu nya di iran dirangkikeun dikoncolkeun jadi bener genah. Tapi lamun nyieun dua mah dua rangki bisa leuwih genah atawa leuwih patemalanana leuwih karasana leuwih nyaman gitu atawa leuwih geunaheun. Kusabab jalmana aya duaan, aya tiluan, sampai ke aya opatan, aya limaan, tah nyieun teh jadi 5. Anu mimiti nyieun nyata anu disebut gonggong. Gonggong teh angklung nu panggedena. Tah terus nyieun deui nu kadua nyata panembal. Keur matokan eta gonggong. Jadi mun ibarat dina seni kayenakeun mah gonggong teh anu ngangkat laguna dipatokan ku kempulna nyata ku panembal. Terus dilanjut kunaon ku kingking nu katilu. Nah, kingking eta teh keur ngalanjut suara anu supaya suara eta teh nyambungna panjang. Dipotong deui ku incrok. Mencara gonggong tadi seperti panembalna. Panembalna teh incrok. Nya teruskeun ku loer. Jadi loer teh neruskeun sawara kingking anu tilu kali teh tah ku loer teh diteruskeun. Gitu. Tah jadi angklung cipta gelar mah beda jeung angklung anu aya di kota. Naon sababna bedana? Bedana dina lagu-laguna aya sangkutan jeung pertanian. Kusabab tadina awalna ngadegda seni angklung eta tina akibat bertani, tina akibat keur ngajaga ngaraksa tatanena, ngajaga ngaraksa pare. Tah dipakena anu nuluykeun ka ayeuna nyata kahiji dina waktu ngaseuk.
dipake. Terus kedua dina waktu parekna sapang jadian arek jadi dipapag deui atawa disambut deui ku seni angklung. Jadi nimbulkeun gelarna kaluhur teh ka alam dunya mun cara lahir jelema teh mah tah disambut ku seni angklung. Terus dipake deui seni angklung di mana? Di mana ieu pare geus dewasa, ieu pare geus nyiram mun cara jelema mah geus ngangkat reuneuh tah didinya salamet pare nyiram. Diangklungan deui ngan henteu dihuma. Salamet pare nyiram mah ngangklungna di pipir dapur. Terus angklung deui dipake deui di mana? Dina pare beukah. Mapag pare beukah ngeusian tah didinya diteangkeun deui ka huma. Tah seni angklung teh. Tidinya seni angklung meureun cicing ke di mana panen isukna arek panen teh sore-sorena diteangkeun deui. Anu mawi seni angklung ayana di pengker oge dina sagedengeun tempat beas. Kusabab ngawitanana eta seni angklung jadi datangna teh dina waktu tani, waktu aya pare. Jadi ngamumule ngabeberah ngabubungah eta pare. Tanu mantak tempatna oge dina sisi pangdaringan lamun dipipir. Arek aya nu nongton, arek teu aya nu nongton da sifatna keur pendapat atau perasaan seni angklung mah tetep ditonton. Kusabab aya disagedengeun tempat beas, aya disagedengeun tempat pare, aya disagedengeun tempat nutu, aya disagedengeun huma, aya disagedengeun sawah. Tah jadi anu penonton teh cek perasaan angklung mah lain sifat jalma wungkul. Jalma mah arek nonton heg, arek moal terserah. Kusabab seni angklung mah hubunganana jeung Dewi Sri. Eta teh jadi ngalanjutkeun neruskeun keturunan. Jadi si keturunan anu tadina tukang ngurus di Nyipo Haci, tukang ngurus pare, tah turunan eta anu ngagabogaan angklung, anu nyieun angklung. Jadi ka dieu na kahandapna jadi teu bisa putus tah turunan anu nyieun angklung teh anu turunan tukang angklung teh. Kunaon sababna? Sampai ka akhir ning zaman ieu angklung moal aya putusna. Kusabab teu bisa mutuskeun kasenian janga beberah Nyipo Haci.